Hadiah yang Tanjung Sari bayar di mana? Ya Haji ditinggalkan karunya hari dibugubuk aing nu jangar kebayang ku siapan ieu teh kalamar widadari dari si rek kalamar kebayang da budeg aduh woi ayo woi ayo woi aduh ih Allahu Akbar naon aduh kakara naon hayu dengarti aing ongkoh kudunungan dikumpulkeun terek rapat ongkoh kudunungan dikumpulkeun terek badami tapi geus ngumpul di dieu teu ngomong teu naon barali deui nah ieu barali terek meuli seblak aduh ya Allah ya Tuhan kami lindungi hambamu ini ya Allah dari godaan si goblok ya Allah karena hamba telah susah payah untuk menerangkan sesuatu tapi beliau tidak mengerti yang aku ucapkan ya Allah berikanlah ya Allah 1 2 1 2 3 eta terangkanlah eta terangkanlah hati yang sudah ya Allah ya Tuhan kami lindungi hambamu ini dari godaan panayagan yang garelo ya Allah urang teh ayeuna teh kinit kayak sawarga Maniloka nyaeta raja urang teh Prabu Naga Percona katari ka pati-pati ka bentang asmaragama ku wanoja atawa widadari ngaranna Dewi Supraba dina waktu ayeuna coba lihat ini kadon ngiceupan jadi aduh ya Allah ya Tuhan kami mudah-mudahan ya Allah saya diberikan obeng ya Allah ancepkeun ku aing kana celisia bros ka itu anjing tah karaja anjing aduh sonder goblok sa celisia tah mudah-mudahan teuing sia balucania loba mantega balucenani bau tarasi angin lagu naon teh anjing Bollywood atuh indie he siapa teh nyaho balucania loba mantega balucenani bau tarasi lain mana dulu ku aing ngobrol jeung sia jiga nu akur akur naon anjing cilik rieut ditinggali tiga harmonis meni ketawa-ketawa teh ketawa anjing lieur nah teh nyambung ngobrol jeung si itu nyaho beleguk sia matu uyuhannya kuat nah budak goblok sia mah segitu juga udah uyuhan tong boro-boro sia dengan inungna ngagantung maneh nah lieur kabayang ku sia dititah meuli minyak der meuli oli bala-bala digoreng ku oli teh asak-asak dititah meuli beas der meuli keusik eta keusik disanggut teh asak-asak anu leuwih parah mah bapana ditah meuli udud der meuli pulpen eta bapana beleguk eta pulpen diseungheut nya ya rokok rasa mangsi dititah meuli permen der meuli baud eta baud digeloh beuteung beak-beak kabayang ku sia gitu dititah ngala-kalapa kabayang ku sia
naon ngadon yang paraji majar teh edureuneun kabayang teh sia tah iwati aing mungkun bisa ngobrol jeung sia mah nah sabab aing boga kuncina kumaha dengekeun ku sia lamun hayang nyambung dengekeun kumaha tempo aing perong matana cing deukeut perong nah mesion tempokeun sima perong tah kitu tah huntu kekerot mapan sia mah huntuna semplak ganyel heula tah prong gitu lah mesionon mesimaan jadi sieun secara fisiologis teh bakal sieun ya prong bisa tah cing deukeut prong mun bisa mata sia teh hideungna nu belah dia ka itu si anjing sia tuh pajengjang nih prong sia teh cing deukeut prongna teh cing deukeut anjing si sirihan teh cing deukeut mesioneun cing deukeut tah tempo aing tempo tempo anjing cing tempo tempokeun tuh tah mun bisa salahnya mun bisa neulana tong deukeut teuing aing ge digebug sia galak jabat ti budak teh galak dan di imahna ge ditulisan awas anjing galak aya anjingna mah bager sia nu galakna anjingna mah ku hayam geus sieun tempona tong deukeut teuing teu kajauhan bisa digebug cing dep contoh aing tempo saratna hei naon tuh ya anjing dari toel acin acan hei naon kumar kali katung tung ala katung ember jadi urang teh ayeuna rek init ka sawarga Maniloka rek ngalamar widadari dengekeun ya nyambung nih eta ke anjing ala katung jeung sawarga anu hubunganana ieu teh teuing engge teu nyaho nah saha nu hayang ka widadari jeung saha ngaran widadarina samelado alama oi dicoya sedikit rasa trikotok tong dilebok sabab pahit aing perangasaan eta ge pamere ti babaturan dan disangka teh sukro pek teh dihakan teh hayam kade mana maulan rutan aing jadi Dewi Supraba nyaeta di sawarga Maniloka sabab raja urang katarik ka pati-pati ka pentang asmaragama ku eta Dewi Supraba di sawarga Maniloka dengekeun Kesa melado jeung Supraba dan hubunganana anjing teuing engge teu nyaho. Iraha urang berangkatna. Tahu bulat digoreng 3 bulan ka tukang. Digoreng deui nepi ka pasagi. Kumaha tong dilebok. Sabab eta ngabohong ongko tahu bulat tapi pasagi. Sabab dinahakan dalam manusia bohong eta teh bakal pinuh ku kimia-kimia anu merugikan awak. Di mana eta kimia anu merugikan awak mana bakal nyeri beteung, di mana nyeri beteung sia bakal asup ka UGD, saat cenah ka UGD sia bakal dibawa kana nya eta disebut mobil ambulans atawa dibacana ambulan. Eta geus sepakat yen eta sanajan ditulis ambulans tapi dibacana ambulan. Urang ulah ngaropak aturan, ulah nyebut ambulans tapi tetep ambulan. Ulah Omar sabab eta tirituna. Sabab mana lamun nyebut ambulans mana disengsirikeun ku batur. Di mana sia disengsirikeun ku batur mana jiga nu gelo. Di mana jadi nu gelo mana bakal abus ka psikiater, di mana abus ka psikiater mana bakal diberi obat. Kitu oge lamun sia obatna lamun cager, lamun teu cager mana bakal gelo terus. Oh jadi ayeuna initna. Bener. Nah jig loba teh bisa leutik. Teuing kayak gitu nyaho. Hayu urang init. Naon? Hayu urang init. Nah.
urang init. Naonana? Urang init. Naonana? Urang init. Naonan itu? Oh poho. Ambulans teh ya. Eta ambulans teh bahasa Inggris dan bahasa orang nama ambulan atau mobil jenazah. Sakitu. Oh hayu urang init. Dengekeun anjing. Gampang anjing nih ngomong naon nih jeung sieu mah. Alah ya Allah ya Tuhan kami. Terima kasih ya Allah atas bolongannya. Mudah-mudahan hamba bisa ngobrol jeung sieu ya Allah. Bro, jangan dekat-dekat. Bahaya bisa dicekuk. Hei. Naon? Iya. Iya. Yes. Umur-umuran kekera nyambung ya. Hei. Naon? Iya beres. Umar kali katung. Tungala katung. Tungala katung. Tungala katung. Tungala. La katung. La. Aisyah ngomong naon? Samelado anjing, ambulans. Kamu jangan bilang-bilang ambulan, sabab itu pika keheuleuh. Ambulans teh bahasa Inggris. Jigana ieu jelema stres ya. Ngomongna teu balik di jelema ieu. Ya Allah ya Tuhan kami. Lindungi hambamu ini dari godaan orang stres ya Allah nu aing anjing. Beda-beda teuing anjing. Si goreng nanaripu geus badami teh si goblok. Aduh, ya Allah ya Tuhan kami. Lindungi hambamu ini dari orang penipu ya Allah.